kotak bangka perjuangan. Hayu ke kota Karawang, lumbung padi bahan pangan. Iyo ke kota Karawang, tempatna para seniman. Hayu ke kota Karawang, ngawujudkeun persatuan. Iyo ke kota Karawang, moga gelar interasi. Hayu ke kota Karawang, indah tertib aman bersih. Iyo ke kota Karawang, urang jungjung pangwangunan. Hayu ke kota Karawang, rame rame magelang. Sinar pusaka warna nu dipingepin kubah pendul. Sinar pusaka warna alamat di kampung bayu. Sinar pusaka warna desa na lemah duhur. Sinar pusaka warna seni warisan karuhur. Sinar pusaka warna rempuk cukup sauyuna. Sinar pusaka warna jong batur silih ome. Sinar pusaka warna ulah rek aing-aingan. Sinar pusaka warna yuk gawe bak bareng. Eling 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 abah dul sok mangka eling. Rumingkang mati bumi alam, rumingkang di bumi alam. Darama darama wawa maicem abah haji jalan wayangan baik. Hirup ketungkul kupati mawat terang di mangsa, terang di mangsa. Nyoropot
Kapayun ibu. Sanajan serka bingung. Ibu lurah ya. Cik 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 cik. Ibu lurah anu mah. Anu sayang. Aturan ibu lurah. Ibu lurah neneng Kapayun. Sanajan serka bingung, lamun istiara mah pasti. Ibu lurah. Lo boleh jeru. Ibu lurah neneng ayah, cik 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 Kapayun. Ngajalanakeun budidaya. Aturan ibu lurah neneng anu bakeur. Desa rengan meninggali. Ibu lurah neneng aturan Kapayun. Ngajalanakeun budidaya. Diserengan meninggali. Pak Haji Amir Saibul Bet miwah ibu. Kawising aja di panglipur kena kebu. Ibu lah neneng anu bagu. Kena kebu anu bingung. Diserengan Pak Haji Amir Saibul Bet miwah ibu. Nguyung akan rumah kapirang, lu ngasih jadi hari ringa janji. Ibu lurah neneng anu bageger. Singa jadi hari ringa janji. Pak Haji Amir Saibul Bet miwah ibu. Pak Edi ayah. Hari ringa mawa nyari, nyari esa. Pak Haji Amir Saibul Bet kisarangan ku Pak Edi anu bageger. Pak Haji Amir anu bageur saibul seniman seniman kale jeruk eling akan mangaweni. Pak Haji Dayo Purwakarta anu ngaping berang peuting. Weleh weleh Pak Haji Dayo anu mana Pak Haji Dayo Purwakarta haturan Kapayun. Ulah sok mitina ngaping. Pak Haji Dayo Purwakarta bilika limpu dana mega. Pak Haji Dayo Purwakarta anu bageur abdina teh waleh meulang. Pak Haji Dayo Purwakarta miwah ibu. Sok iis anjeun-anjeun teh bela. Pak Haji Dayo haturan Kapayun. Nyubar kecil susu. Pak Haji Dayo anu bager di wadahan serepadung di nubala. Aturan Pak Haji Dayo miwah ibu Purwakarta. Ulah serang ngumbar nafsu kaduhung di sarangan ibu lurah neneng sarang di Pak Haji Dayo aturan Kapayun. Betul mesa ukur seribu orang. Sabarang jeung Pak Haji Dayo anu bager urang mangge kanyuhi. Pak Haji Dayo Purwakarta anu bager rek saha musti-musti geningan. Pak Haji Dayo anu bakeur miwati urang. Pak Haji Dayo Purwakarta miwah ibu. Ngurilingan sisik cai. Pak Haji Dayo disarengan ibu Haji Dayo anu bakeur. Pak Haji Dayo sarangan ibu lurah neneng anu bager. Kapiting. Pak
Haji Dayo Purwakarta. Satojo pulang Ibu Lurah Neneng anu baker. Bokosan cep ku baci ngegedingan ma Haji Dayo. Bokosan cep ku baci Ibu Lurah Neneng ngaturan kapayun. Haji Dayo Purwakarta. Haji Dayo dayi anu bagus di sarangan Ibu Lurah Neneng. Ibu Lurah Neneng, Ibu Lurah Neneng ngaturan kapayun. Pajar maneng anyam sama Haji Dayo Purwakarta. Amir Saibul Bet Majar manene yang anak Sihore yang kecungan Pacik Dayo Purwakarta. Pilil yang cakang piang Bungsa Jeroningkang Bandardok Ibu Sarni Bandardok. Ibu Sarni Bandardok aturan kapayu. Ibu Sarni Bandardok katun sari di sarangan Ibu Lurah Neneng anu bager patapa. Ibu Sarni Bandardok anu bager sarangan amat neng anu bager gepung kurap paturae tina. Ibu Sarni Bandardok ayo napat tepang de gepung kurap paturae tina ayo nama ayo kawan kang sok kalimut.
bapu awas si kakang janur mai.
HP-nya baru keluar wa datuk. Oh iya ya. Urang selamatan heula wa. Boleh deh. Selamat topeng. Dua. Selamat para wiaga. Tilu. Selamat Bapak Hajat, Ibu Hajat, sekeluarga. Opat. Selamat para undangan nu tebih sareng nu caketna. Lima. Selamat para penonton tua anu melanang menak sakabeh. Genep. Selamat para pedagang gupet baso pangsit bubur kacang tahu noge. Tujuh. Sadayana teu diwiji-wiji. Selamat ku kersani ngaulo. Amin. Japati urang nyewana boga salaki urang kalender geurak pelikeun calon ayo saya pasang ada si kembali tukang kenong. Tukang kenong. Tukang kenong ditinggali sarangna jelong. Le nyoloyong deui ah. Oh, ka tukang kecrek. Tukang kecrek. Kecrek. Percis Gatot Gatot. Gatot Gaca pak embe. Saudara.
Apa kabar Abah Kajim? Saudara jangan kaget. Yeenya bisa jadi kaget atau ah. Bila pakai ohot tidak asing lagi rombongan Abah Pendul dari Bayu. Kalau tidak pakai ohot? Kalau tidak pakai ohot itu rombongan tukang kopi. Waduh, kopi lendot. Ay kopi nama murah nganti 3.000. Lendot? Ngalendot na 100.000. Paling isuk. Anak berit, Torojol, anak berit.
Gina berit neng, dah bongan neng mimitian wae ah, mang, mang meniruas ah, meniruas, rewas, meniruas neng mang. Mata ke hirup mah ulah sok songong mang. Anyalin songong sia, rasa maneh eta teh, eta merenan maneh, abong abong maneh jadi toke, cina iya jadi cak-cak. Naon gitu neng. Topeng. Abong-abong jadi topeng eta teh. Rasa maneh eta meureun hayang pajarkeun gelas. Cenah ieu teko. Oh, naon kitu? Gelis. Aduh ting ame pajarkeun gelis. Ada ilaha illallah. Da ilah. Buset sebut gelis ugay egoy. Alah. Yo. Ada. Cicing tewa ah sia benang-benang ku aja anak patur tekean wae wing mah awewe heeh gelis heeh tah dangdan wae unggal peuting heeh nyaho maneh mah awewe da moal sebutkeun lalakina ieu maneh mah amang mah ku uing moleh sebut gelis moal. Sugan teu hideung we jelema na mang sebut gelis mah. Ai emang? Da atuh mang maneng moal disebut gelis ieu. Naon? Da mang mah boga ciri. Kumaha naon? Eta cirina. Buset dengan aduh. Aduh. Sina tuh ku ibu lurak wae dicit. Ah nya entong ngera-ngera ibu ge nya Bu. Ye. Kaya ngesebut gelis moal amang. Ye, mang mah moal disebut gelis ieu neng. Paling ge cak panonton teh ye para panonton paling ge emang mah tah anu make baju ieu tah baju naon sih teh ngaranna hejo pucuk cau hejo cau pucukna eleuh cenah eta teh jelema saha cenah eta teh jelema teh kasap-kasap teuing cenah lain kasap naon sih kasep heeh kasep yo. Amang kasep mah jalan tanggul oge gelis meureunan. Idi eta ari ngomong teh
Sangeunahna wae. Dangdan wae. Nyaho awewe. Geulis ongkoh. Dangdan wae. Nope ngongkoh. Geulis ongkoh ngora keneh. Unggal peuting. Heeh. Ngora keneh. Heeh. Parawan anak kuing. Nah, parawan ditilik maneh teh ti gigira lenggi. Ti tukangna meuni lenja. Ti hareupna sieun. Oh, ah, leumpangna aclo-acloan. Kos pampir. Geulis. Sae, sae. Aduh, wo. Kakarak nempo, paingan ditunjukkan wae atuh barudak. Eta topeng urang geuningan eta make sapat. Sipat. Naon sih? Kudu sakola ge sipat. Sipat. Aduh. Paingan ngebeli hemwahe eta make sado. Nong nang hidung. Lain sado aman. Naon sih? Sedo. Sedo. Mang teh pohoan. Waduh. Itu neng jeulogeh euy kuat ditunjukkan wae eta make bala-bala jeulogeh. Iya goreng cau ta jeung kopi ta di warung eta lain. Naon sih kitu neng? Bola-bola. Neng bola-bola. Ya ilaha illallah. Aduh. Gusti, teingan eta kuat manyun-manyun, eta kuat ngabulaeh kitu geuningan neng. Duh, eta muni, geu ilaha illallah. Itu topeng urang make listrik. Ieu neon, talamu ka seturum teh geuneung. Naon kitu? Listrik. Ya ilaha illallah, listrik. Lipen. Susu. Adaw. Anyir. Polici. Naon sih? Ciri wis pisan. Nyaheuh cek batur ge. Gencu susu. Nyaheuh. Ulah sok kitu neng. Ora kene wing mah. Heeh. Nyaho mangge maneh teh ora kene. Ya meureuh. Geulis. Nyaheuh. Nopeng ongkoh. Bener. Deuh. Denge ku maneh neng. Geulis sotena ayeuna maneh teh ngora kene. Dangdan wae jadi topeng. Yo, dengekeun. Yo, dengekeun. Geus kolot maneng, maneh teh bakal parareot. Yo. Boro-boro kuring, Mang. Amang oge, geus kolotna bakal peot. Idih. Iset. Lah, atuh Mang mah mah bisa peot, Neng. Kayak gitu. Sabab Mang mah boga panangkalna peot. Oh, Mang boga panangkalna peot. Mang dia tumbung peot bejaan rahasia. Ih, era-era erong matana segede mobil bejaan ka dieu embung peot ya daging kulit tulang hayang kararenceng warareuteuh paleungkeur oh heeh bejaan rahasiana ka dieu Aceng idih iset teuing urang sebut si Aceng ari kitu idih lain atuh amang loba kabobohna lamun urang sebut si Aceng mah mane ge kababawa atuh neng oh titin tiantin lain guru lain dokter lain caha si Uin yeuh mane ge kababawa lamun urang si Aceng mah mane ge kababawa meureun sebutna teh emak
suha. Aceng nyuci. Nyau. Dua. Dua kosong. Penalti kuat di dalam seseun. Nyau amang buru bejaan idoi lah rahasiana. Iya. Hayang nyaho bener neng. Nyamer. Lamun bener neng hayang nyaho. Dengekeun ku neng ngan ku ceuli ngadengekeun ana. Lain batu mah ku bujur. Deui lah. Buset ting aduh. Dah. Sampai ku cari dengekeun mah tuh mang. Mang erek harewos. Oh beusi kadengeun ibu lurah. Nya heuh beusi kadengeun ku ibu lurah. Make naon sayang? Erek harewos mang yeuh lalaunan. Make naon bebek? Make ieu we neng yeuh. Make make formalin supaya awet ngora. Sok. Daek. Jor we. Oh, oh mending nang sengaja yang awet ngora ge dirakarai modal mah boh. Amang hay pae mah daek, mun amang pae teh loba duit loba nu mere beas ongko nyeun papais, grup ongko teh nyahoeun amang mah. Daek paeh mah mang. Daek paeh mati is mang. Oh loba beas loba kue loba ranginang segala. Pake loba kue tiis deui. Oh nya tiis teh kudu mayar hutang Bang Emok. Amang teh awak teh hideung geuneuk meuleuk-meuk caketreuk. Nya heueuh moal berjanji. Oh amang ge ya ti bareto ge ya tah geuri dinya di puntas. Oh. Awak amang mah emang bener hideung. Nya keuh lamun pae mah yo bodas kabeh. Bodas kabeh ti luhur tepi ka handap. Emang. Bodas kabeh. Tah luhurna engke di talian. Luhurna ya make ban luhurna. Heueuh. Terus sabuk deui make ban, sabuk. Iya, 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 iya make ban. Make ban. Iya, ka dieu ban, tah ieu make grup. Heeh. Jadi kajeting awak hideung ge lamun pae mah bodas kabeh. Bodas kabeh. Heeh. Nya bodas jadi boehan. Hey. Hey, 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 hey. Oh, oh. Neuhan naon sia eta? Wuh, menta ongkos. Waduh, dailah. Buset, kakarak datang geus minta ongkos ka ibu. Merakeun wae bara duit. Set. Teuingan. Ibu lurah mere bara duit. Eta. Duh. Nya heueuh. Bara duit 4000. Oh. 4000, 1, 2, 3, 8 meureuh. 8. 1000 eta teh 4000. Apaan 22000 eta? Nyao ih. Ibu ieu ulah 8000 ngerakeun di hideung amang mah. Berekeun, pulangkeun. Lain kuring nampik. Berekeun. Dibayar 12 juta. Heeh, berekeun. Bere duit ku ibu lurah. Heeh. Mere duit 8000 atuh 100000 atuh. Hey. Buset, kalangan gedean. Parah ieu mah yeuh. Riwis, Bu. Anjir. Yo, geuning amang paeh embung kuat muda-muda ka uing. Naon? Amang embung paeh. Yo, Neng, hayu jelema paeh teh teteh make formalite amun paeh di mana-mana teh. Yo, ke di ulah dipuluk ku eta. Kuna oh, Abang embung make formalin. Hah? Formalin mah teh pada tujuh mangun ari. Embung make formalin. Yo, teh mah hayang hirup keneh. Yo, uing abejaan, Mang. Lamun embung make formalin mah ganti atuh. Make naon? Meureun mang teh make baju jeung calana. Teh mah budak teu hideung. Laku aing teh tarahnya. Heeh. Make baju jeung calana mah lagi ieu daun hejo. Tah, mang teh bae make baju jeung celana. Buka baju. Hah? Buka baju. Oh, baju teh dibuka. Buka. Dibarangkeun di nyaulah. Ka mana teh? Sangsangkeun dinu pager. Baju urang teh. Heeh. Terus? Tuh, calanana buka deui. Calanana dibuka. Heeh. Sanggeusna baju disampaikeun dina pager, calanana
kamanakeun tah? Sapaekeun deui nu pager hijikeun. Hijikeun. Heeh. Beres neng neng. Oh nya belek ieu mah. Cenah cileuk. Beres belek. Yah. Can geusna baju diudar? Geus dibubuhna baju jeung celana panjang. Wah. Nongkrong. Kalau bangun, kan nongkrong ya. Ah, set nyawa budak. Beres ya. Sanggupnya amang nongkrong. Nyamar mandi amang. Oh, sudah mandi neng. Ya supaya tis, tetap seperti jolang harapun. Oh iya teh. Terus, tak cokot batok lah. Tak, siung kebur, siung kebur, siung. Kumaha batur mamagahan? Naon? Awewe mah
tong gede ambet cina. Ya, tong ambet itu punya kena bubur panjangan. Jauh-jauh anak di Banyur. Datanglah ke dia. Beramang tere hiburan kan buka haja. Ya, amang teh jauh nak di Banyur datanglah ke dia tersina hiburan. Sawang ngejepit. Jauh-jauh nanti kamu bayur yang serba dulu kecepatan teburan kabupaten Karawang teh. Dan datang nak hadir teh. Dah, senang mau dikubur. Waduh, hiburan mau dikubur. Tentang banget, joget. Buga teh tilu kali putaran mau dihadir. Dibayar sediuk demi melotot-melotot. Sekarang namang di dia, ke dia. Dia. Di mana, Tante? Atuh kunaon maneh diuk di dieu abang nyamperkeun ka dieu atuh. Sanunita ka dinya. Saha? Sanunita. Ih, oh. Oh, tenempo. Satenempo amang ku seti moda sapane nambel poe di bangku. Ari kitu mah amang dihaja. Saha ngakan meja? Dihaja. Naon? Dihaja. Ih, heeh. Bang ecek benar. Ayo,
ieu mah topeng awe nemen banget. Pamuda-muda pasana ka bobohna meureun. Rasana ka bawena, rasa bulurna nacet meureun ka dina urang manehna hayo. Duh teh keur kitu teh ngalai deh ka dieu deh. Emang harus yang ngalai topeng urang mah dah geus dipelajaran. Tah, dibang topeng potongan leunca. Iya. Set apa nih leunca teh buleut. Oh,
segala goyang ngerakon coba goyang gitu dipamerkeun di dieu. Emang ya urang dia mah lamun sakali goyang neng lamun aya blandongan dikitukeun itu. Oh gitu. Tong segala goyang ngerakon ah. Amang weh mah cek pahaja teh kita goyang. Kita goyang. Cuma jauh-jauh ke bayur ge mang, ieu hayang goyang. Mun hayang goyang amang. Diuk. Mun hayang goyang. Woo!